Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanunya bangsa diangkat kang polumana sekedik. Polumana diangkat ulah beuting. Assalamualaikum wa ala man ittaba'al huda wa rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya wa la rasula ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala hamma ba'd. Al-mukarramun, para kiai, para ulama, ketua majelis ulama kecamatan, atanapi ketua MUI desa, para kiai, para asatid, para pimpinan lembaga nu aya di desa Bojong Malang, mobil khusus Bapak Kepala Desa miwah sadaya kencana, kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Simkuring teu bade panjang tatalu patali nuju aya papaten lanceukna pun bojo nu mengantunkeun kapameng abdi parantos di perjalanan. Namun balik deui kudu gagal ngaji gitu. Mung panginten Bapak Ibu maklum simkuring tulang punggung keluarga, boh keluarga abdi atanapi keluarga pun bojo dari jenazahna bade dikurabukeun wengi ayeuna kacida abdi ditunggu ku keluarga. Mudah-mudahan ya acara pangaosan ageng berkahna kanggo urang sadayana khususna kanggo kamajengan desa Bojong Malang, majeng di sagala bidang baik ekonomina, agamana, pembangunanana, infrastrukturna, sanes kanten nu dibutuhkeun keluarga masyarakat sesuai harapan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala masihan kagampilan kanggo ngamajengkeun desa urang sadayana, amin ya rabbal alamin. Momen penting anu ayeuna diperingati ku Bapak Ibu sadayana kahiji dina momen tasyakur kemerdekaan Republik Indonesia nu ka-77na sareng peringatan hari besar Islam tahun baru Hijriah 1444 Hijriah. Kaum muslimin rahimakumullah, setiap manusia pasti mengharapkan kebahagiaan, keselamatan di dunia, di akhirat. Malah termasuk manusia tidak normal lamun manusia henteu gaduh komitmen, henteu gaduh kemauan kanggo kebahagiaan, keselamatan, kesuksesan dunia akhirat. Kesuksesan di dunia hanya bisa diraih dengan ilmu. Saur Kangjeng Nabi, man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Ilmu pengetahuan sok biasa disebut sains, keilmuan itu mutlak bakal tiasa mengantarkan setiap insan kepada kebahagiaan
mengantarkan manusia kepada kesuksesan di dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membagi bahwa ilmu itu globalnya terbagi dua. Kahiji aya ilmu dunia, ilmu Islam, tapi lebih kanggo kepentingan dunia. Nu kadua aya ilmu anu lebih penting kanggo ngurus urusan agama. Malah ku para ulama ilmu teh dibagi aya ilmu anu fardu ain dipelajarina, aya ilmu anu fardu kifayah dipelajarina. Ieu dua-duanana tiasa mengantarkan kepada kesuksesan dunia. Selengkeun keselamatan kesuksesan di akhirat itu mutlak bisa dicapai dengan dua cara. Satu, meluruskan urusan akidah. Nu kadua, memperbanyak nilai ibadah dalam tanda kutip amal soleh. Urang hiji-hiji tingali fakta sejarah di belakang. Urang ningali sejarah nu caket menjelang bangsa Indonesia merdeka. Kapungkur sadaacan tahun 45, sadaacan bangsa Indonesia menyatakan diri sebagai bangsa yang merdeka. Beban dari segala bentuk penjajahan kolonial Jepang Belanda hampir 353,5 tahun lebih. Sebenarnya mau main jujur-jujuran, Pak, bangsa Indonesia dijajah Jepang Belanda itu hampir 5 abad. Hampir 500 tahun. Tapi dihitung anu parahna 353,5 tahun. Sampai rakyat Indonesia dilarang belajar tentang sains, tentang keilmuan. Rakyat Indonesia temenang sakola. Rakyat Indonesia temenang ngaji. Rakyat Indonesia temenang belajar ilmu naon bae anu dianggap bakal mampu dengan ilmu tersebut mengantarkan derajat manusia sehingga manusia bisa mencapai karena puncak kemuliaan. Dengan ilmu manusia bisa mencapai karena puncak kesuksesan. Mangga lamun di dieu aya jalmi anu usiana 85 tahun. Upami 85 tahun berarti dianggap manusia dewasa di seputaran tahun 1845. Lamun ayeuna usia 85 tahun eta jalmi disebut pemuda mejehna. 77 80 sesana ngan 3 tahun. Lamun 85 berarti umurna 18 tahun. Masih angkat senjata ge mejehna pemuda 18 tahun waktu harita. Benten jeung jalmi anu umurna kakarek 80 tahun. Ayeuna tahun 2002 aya jalmi umurna nembe 80 tahun. Sedangkan bangsa Indonesia merdeka ayeuna persis sampai dinten ieu 77 tahun. Lamun aya warga masyarakat ayeuna usia 80 tahun
Berarti tahun 45 eta jelema umurna kakarek 3 tahun. Lamun aya jalma ayeuna umur 80 tahun kemudian nepuk dada nyebutkan bahwa saya manusia yang ikut berjasa mengantarkan Republik Indonesia ke gerbang pintu kemerdekaan. Usia 80 tahun dinten ieu jalmi nyebutkan saya ikut berjasa dalam memerangi bentuk penjajahan kolonial Jepang atau Belanda. Umurna 3 tahun. Tahun 45 pemberontakan puncakna aya budak umur 3 tahun. Ayeuna nyebutkeun ikut berjasa dalam melawan penjajah Jepang Belanda. Kira-kira eta jalmi bisa dipercaya moal apa? Bisa dipercaya sebagai pejuang apa moal? Atau moal budak umur 3 tahun marek kumaha angkat senjata nah becus nyiduh geus alhamdulillah. Umur 3 tahun mah lancar nyiduh bisa kiih ku sorangan geus alhamdulillah. Tapi lamun usia ayeuna 85 tahun berarti tahun 1845 jalmi eta kurang lebih umurna 18 tahun. 18 tahun bisa disebut anak remaja tanggung. Tapi paling tidak 18 tahun seueur anak-anak muda nutus berkiprah ikut ambil bagian dalam mengisi dan mempertahankan kehormatan marwah rakyat sebagai warga negara. Ayeuna Indonesia merdeka 77 tahun loh. Kurang bisa berpikir rakyat Indonesia dijajah ratusan tahun, tapi karena kadong sejarah tos kepalang tanggung dinyatakan Indonesia dijajah 350 setengah tahun. Anggap we eta sejarah teh sejarah mendekati kepada kebenaran. Sanaos seueur jalmi anu ahli sejarah komono ayeuna usiana aya nu masih kene 100 tahun masih hidup Pak. Itu memperdebatkan henteu percaya Indonesia dijajah 353 setengah tahun. Kenyataanana hampir kurang lebih 500 tahun. Selama penjajahan bangsa Indonesia, rakyat Indonesia dipaksa, dibodohkan. Jadi mereka para penjajah membuat satu sistem yang sistematis dengan sengaja membuat sistem untuk membodohkan dan memiskinkan rakyat Indonesia. Bukan hanya menghadapi kemiskinan dan kebodohan, tetapi kemiskinan dan kebodohan dibikin secara sistematis. Disebut sistematis memang terus terprogram kita tadi. Nah, yang gara-gara negara dijajah apa? Salah satunya temenang rakyat Indonesia kudu menikmati bangku pendidikan. Baheula memeh bangsa Indonesia merdeka, bangku nunamina bangku sekolah hanya bisa dinikmati ku anak-anak penjajah atau anu bisa menikmati bangku pendidikan rakyat Indonesia, tapi syarat anu bapakna setiap saat siap mencium pantat Belanda. Rakyat Indonesia anu siap jadi anjing herder na Belanda, kakarek anakna bisa menikmati bangku pendidikan. Tapi rakyat Indonesia anu bapakna menjadi pembangkang Belanda melawan penjajah, haram rakyat Indonesia kudu bisa menikmati bangku pendidikan. Tolonglah
sekolah ge baheula mah di kelas-kelas Pak. Lamun bae anak ningrat, anak pejabat, bangunan ge beda. Seueur bangunan tua ayeuna oge sisa-sisa penjajahan zaman Belanda. Anak rakyat Indonesia pakai syarat lamun anu bapakna siap jadi anjing herder na Belanda, siap dikerjakan oleh Belanda, tunduk terhadap instruksi Belanda, mencium liang tai na Belanda, kakarek anakna bisa sekolah. Muntek itu haram rakyat Indonesia kudu bisa duduk menikmati bangku pendidikan. Ini adalah sebuah sistem yang sistematis bagaimana rakyat Indonesia ke depan yang ada di benak nu aya dina hate jeung dina huluna para penjajah rakyat Indonesia satu-satunya untuk dihancurkan agamana, dihancurkan bangsana, dihancurkan ideologina, perangi pendidikanana. Sina bodoh kabeh. Ngaji teu meunang sakola komo. Namun aya rakyat Indonesia anu belajar agama kapangih ku Belanda pasti tembak di tempat. Sim kuring sering sok ngobrol sareng almarhum pun bapa baheula. Sadajan pun bapa wafat, Kang ieu tiasa diangkat polomo sakeudik dieu teh Kang. Kang, ieu nanya pengson. Biasa diangkat teu volumena sakeudik deui. Ulah kudu dikolomoh kieu Kang benda. Abdi mah suara abdi mah pital. Bulan Muharram lega keneh. Di kaping hiji sampai aya Muharram saya sanes agulan-agulan Bu. Abdi diondang ceramah hampir 100. Hampir 100 kali ceramah sampai akhir bulan Muharram. Abdi mah ajengan payu. Bisa ajengan teu laku. Suara abdi mah sangat dihemat. Sound system itu adalah alat suksesi pengajian. Sukses teu suksesna pengajian teh sound teh ikut membantu karena jalana suksesnya pengajian. Pupuriheun kori teu protes, kori mah sada asti asonganana we. Teuas butut cicing abdi mah moal butut eureun aing mangajina. Ibu-ibu, bapak-bapak, mohon dimakluminya. Abdi kerja siang malam, abdi ceramah ngaji pagi sore malam. Malah sababaraha peuting kapayun ayeuna minggu-minggu ieu abdi ngaji hampir aya sababaraha titik ngaji di Kabupaten Lebak, di Banten, di Pandeglang, di Serang. Abdi sharing jeung kiai-kiai Banten. Kiai Banten ku abdi diondang ka Tasik, tapi abdi kan diondang ka Banten. Kelilingan sarua. Jadi membodohkan masyarakat itu adalah salah satu trik penjajahan. Sebab ari rakyat bodoh mah moal protes. Rakyat bodoh mah moal berkembang. Rakyat bodoh mah seperti muning mundina sato mah atawa siga kuda. Ai tanaga gede kuda ge parabot badak. Teu aya parabot di antara sato, di antara makhluk Allah nupang badag-badagna parabotna nya badagnya panjang iwal parabot kuda. Ngan hanyakal kuda teh teu termasuk sato nu cerdas. Cirina di utak-atik ku batur ge daek. Sungut dicahel, diasupan besi ka dieu. Belah katuhu di polongoan make bubuleut, belah kenca di polongoan make bubuleut. Sungut diasupan besi, kuda mah eta teh dipake setang, mun motor mah setangna, mun mobil setirna teh tina sungut kuda mah.
asupkeun kana jero sungutna ngaranna teh dicahel ek teh nyeri kumaha tuh Kang diasupan besi kenca katuhu dipasang les dipasang tali ka tukang dicekel ku kusir diatur aing ngalawan kumaha urang ngadongeng kuda we heula ayeuna amih ngarti eta kuda nu ngaran-ngaran sato ti isuk nepi ka peuting di tambangan kudu ngangkut muatan daek we awak kuda dibiarkan kepanasan kehujanan jarang kusir anu ngamumule awak kuda jarang paling dina dibungkusna ge bisi hujan ku plastik nu ipis lain ku kain sutra plastik ipis asal ulah tembus cai kana kulit kuda tapi anger sungut mah diwawalan besi dibetot ti kenca dibetot ti katuhu pecut gang neungeul geus disiapkeun lamun talangke leumpangna henteu lumpat diteungeulna sataker kadua kebek teu aya nu pang capek-capena ngaluarkeun tenaga di antara kusir jeung kuda narik delman pasti nu pang capena kuda mau penumpang aya tiluan aya opatan leuheung lamun ukur muat jelema bari bargang deui muat jelema begang mah hampa eta lebah geus kudu muat mawa samak 10 kodi pinu sadelman samak 10 sampai 20 kodi diharup dipasang di tukang dipasang di pinggir kenca katuhu layakna siga mobil kolbak we eta mah dibeungkeut meungkeut muatan sataker kebek kusir masih keneh bisa diuk saawakeun angegeng digigir lempang nanjak mudun kuda mah beresiko napas ngahega nepi ka kuping napas kuda mah mun dilenyepan ku bapak ku sora napas kuda bakat berat mawa muatan rebo kemis rebo kemis rebo kemis rebo kemis sungut ngacai budah kenca katuhu keluar awak saban pori-pori jibrek ku kesang sigatas mani nepi ka tempat tujuan biasana bongkarna di pasar muatan dibongkar nu boga muatan mayar ongkos pake duit pertanyaanana ka kuda apa ka kusir Pak nu nampa duit ongkos kuda apa kusir kusir apa kuda atuh kusir padahal nu capena kuda nu ngeluarkeun tenaga ekstra narik delman penuh muatan kuda tapi begitu geus jadi duit kusir sabaraha kuda dibere tidak pernah ada ceritanya aya kuda menang bagian persentase sekian persen tina ongkos boro-boro menang bagian persentase kuda nolo ge duit teu menang teu nolo acan kuda ulah nampa bagian nolo duit ge henteu naon sababna pan matana di halangan sok udah tinggal di kuda mah di mana wae ngaran delman eta mata kuda teh kenca katuh teh di halangan Kang eta teh di antarana alasan teh bisi kuda neuleuh duit jadi boro-boro nampa bagian neuleuh duit ke hanteu komo menikmati mah tapi keluarga kusir makmur berkat tenaga kuda dan kerja keras kuda siang atau malam rumah kusir bagus sabab boga duit ladang tenaga kuda nepi ka aya paribahasa kusir mah selama roda pedati delman berputar masihkah ada harapan untuk menerima uang jadi tatagenan kusir menang duitnya tergantung berputarna roda delman ari roda delman moal muter moal maju mun eueuh nu ngagusurna ya kuda capek karena kuda ge makhluk hidup seperti manusia
Cuma sehati kuda ku Allah teu diberikan ilmu gorizi, teu diberi akal gorizi, sehingga kuda awakna badag dipakai rujukan, dipakai referensi kendaraan bermotor ek Jepang arek mana bae, berbagai merek kendaraan bermotor nu diurang aya, Honda, Yamaha, Suzuki, naon baik jenis kendaraan, rujukan tenaga kuda teges dihitung, dibuktikan dengan jumlah sumbu atau cc kendaraan. Dimimiti 80 cc, kapungkur main 50 cc, terus 70 cc, mata disebut bek tuh bebek 70 cc, kadienakeun nu 80 cc, kapungkur zaman Honda SJ eta 80 cc tahun 70-an, kadienakeun motor aya nu 100 cc, kemudian bersaing kebutuhan aya nu 125 cc, aya nu 150, 175, bahkan anu 200, 250, aya nu 400 sampai nu 4000 cc ge aya, disebut namoge motor gede. Itu sadayana baik kendaraan bermotor roda 2 atau napi kendaraan bermotor roda 4, ukuran kecepatan kemampuan mobil motor di jalan ketika difungsikan rujukanana tergantung karena kecepatan tenaga kuda sampai kain ngananya kal kuda itu awak badag tenaga badag parabot badag mik nu ieu mah ali teuing parabot kuda makan banyak badag sapi lamosin kajian beratna lebih timbangan 1 ton ya aya parabot sapi kontol mah segede maik nu ieu tah sapi mah paling geus segede gagang leutik belah tungtungna mancung budak mah timimiti nepi bagalna nepi kana tungtungna panjang pisan wah otak lamun kuda jalangan dipengkolkeun dicokot spermana tanean we kumuk sakali jalangan kuda mah keluar spermana kenging samukeun 2 liter lima bohongan bijilna gejerot wow. Cuma kekurangannya satu Pak. Sehebat-hebatnya kuda, sagede-gede na tenaga kuda, sebesar-besarnya kepunyaan kuda, Allah teu memberikan akal gorizi ka manehanana sehingga lahir bisa diotak-atik sesuai dengan pesan sponsor. Dugi ka ayeuna aya paribahasa lamun jelema digawekeun leuwih ti misti ari buruh teu sabaraha ngaranna teh diperkuda tara aya dipermuning karunya cenah euy si anu digawe di nu ngame diperkuda pisan. Maksud diperkuda teh dikerjakeun melebihi batas kebiasaan kerja, bari belum tentu sesuai dengan upahna. Ari ongkosna teu sabaraha, ai digawekeunana satakar kadua kebek luar biasa. Kunaon kuda setengah dijajah kudu bogana? Alasannya cuma satu, karena kuda Allah tidak memberikan kesempurnaan akal, yang dengan kekurangan kesempurnaan akal itu kuda dipastikan disebut bodoh, sanajan di sisi lain punya tenaga lebih. Demikian para penjajah zaman dulu sampai negara-negara anu dijajah zaman ayeuna, sistemnya selalu diawali sistem bagaimana membodohkan rakyatna. Tergantung negara mana nurek dijajahna, pasti nu panggeulana dihancurkeun pendidikanna apa. Di Yordania sababaraha tahun sekolah ditutup, malah ngaja dibombardir. Nu hancur ku bom dihancurkeun ku bom, nu teu hancur ku bom diratakeun dihanap ku beku ku roder. Di Suriah geus kantenan
di wilayah Palestina salega na Palestina negara anu keinginan Israel dan Amerika mau menguasai sepenuh negara Palestina. Sanajan dugi ka ayeuna bertahan Palestina paling 85% wilayah Palestina sudah dijajah. Abi nage da gering teh Kang. Opat baik ya karek mani kamari pedah tadi wengi di pesantren tos aya tabligh akbar tos aya acara piraku abi nya harupan tamu loba awakna bau muning. Ya punten ka ibu bapak ya. Memang abdi nanten jufit kesehatan anak. Engko katamah-tamah teu kaop ceramah teu dahar heula teh sok kieu. Saja batuk segala karasa. Silakan Bapak, aya nama aya di YouTube, aya di mana-mana. Desi mukuring mah ngobrol kieu lain pedah ningali di YouTube sanes, Pak. Abdi sanes agul, abdi mah dipapai, terutama negara-negara nu keur dijajah ayeuna, termasuk negara-negara nu keur ngajajah bangsa lain. Abdi ningali negara nu keur ngajajah jeung negara nu dijajah. Negara nu keur terjajah dijajah ayeuna nu paling parah Palestina. Mana lagi sebahagian belahan India, negara Hindustan di wilayah Kashmir, hampir saparo negara Hindustan dijajah. Sabab di Hindustan teh 50% beragama Hindu, 50% Islam. Nu dijajah teh nu agama Islam. Hindu nama teh dijajah. Malah diberi sokongan tenaga. 3 bulan nu kalangkung kamari, satu acan bulan Ramadan sampai ke puncakna bulan Ramadan nepi ke bulan Syawal, itu terjadi pembantaian di wilayah Kashmir oleh tentara Hindu. Korbanna umat Islam hampir 500 nyawa, satu masjid sekali siang ke sholat Jum'ah di bulan Ramadan dibombardir di udara, di darat diserang. Satu kali di kala ba'da maghrib umat Islam sedang asik di masjid untuk siap-siap kumpul melaksanakan sholat sunat tarawih. Begitu tarawih berjalan, diserang dari udara, diserang dari darat. Lu nyerangnya siapa? Orang-orang Hindu, tentara Protestan, tentara kafir, tentara Hindu dihancurkan. Negara-negara penjajah ayeuna. Satu Amerika, kedua Israel, termasuk ketiga sakur-sakur negara anu bersekutu dengan Amerika. Di jerona aya Australia, aya Jepang, aya Inggris, aya Cina. Kamari sebenarnya Cina dengan Amerika itu sedang bersahabat. Sebab nu disebut proyek besar lintas negara di dunia ayeuna teh di jerona 1 Amerika, 2 Israel, 3 Cina. Tapi karena Amerika takut kalah ekonomi oleh Cina, antara Amerika dengan Cina ayeuna sedikit tegang, berpisah. Faktorna Cina jeung Amerika pasea sebab urusan ekonomi Amerika tidak mau kalah dengan kemajuan ekonomi Cina. Sedangkan ayeuna Cina keur menguasai pasar global dunia. Mangga tingali we ku Bapak lah. Mesing diurang ge di Tasik, di Ciamis, di Banjar. Ti mimiti tasbih mainan anak asbak nepi ka taplak naon bae. Tingali sing jeli ku Bapak. Aya nempel saeutik dibaca ku Bapak ku Ibu Made in China. Orang Arab nyebutna made in China.
Amerika jujur urusan duit ayeuna hampir kalah dengan Cina. Hampir kalah. Padahal manehanana di sisi lain antara Amerika, Cina dengan Israel itu sedang bersahabat. Muncek sunama dahar sakokoh sainum. Mereka punya program besar untuk menjajah seluruh dunia. Targetnya sampai tahun 2050. Ayeuna tahun 2022. Ulah dianggap main-main. Ayeuna barudak kan umurna 20, 30, 40 tahun, insyaallah umurna panjang jeung sing panjang deh. Berarti lamun sampai tahun 2050 teh tersisa waktu ayeuna 38 tahun. Abdi mah ngomongna lamun ayeuna 65 tahun umur abdi tambah 38 kudu sabaraha? 100. Atau 80. Tilu umur abdi aparek nepi karena 83 tahun. Saya tidak yakin. Umur umat Nabi Muhammad itu 65 tahun teh geus panon poe tunggang gunung. Itu standar umur. Maka kunaon ku abdi dibejakeun? Hiji berdasarkan pengalaman. Abdi kan biasa keliling ke luar negeri ke mana-mana. Nu diperhatikan ku abdi satu bagaimana nasib bangsa yang sedang dijajah, kedua bagaimana upaya dan pola negara yang sedang menjajah. Katakanlah otak penjajahan Islam dunia ayana di Amerika jeung Israel. Mereka membuat wadah. Wadahna punya modal besar. Ngaranna wadahna Zionis. Zionis itu tadina aslina lahirna dari suku bangsa Yahudi sebelum dijadikan agama. Karena Yahudi itu awalnya suku bangsa. Aku jeung Sunda, Jawa, Ambon, Batak. Bukan agama awal-awalnya. Tapi kemudian bergeser karena tuntutan akhirnya Yahudi ditetapkan sebagai agama. Lain sebagai suku bangsa deui ayeuna mah. Yahudi Nasrani ayeuna hari ini sebagai agama. Dan itu otaknya. Termasuk Zionis, Yahudi nu paling ekstrim, Yahudi paling ganas, Yahudi paling biadab, Yahudi paling galak. Bikin program bagaimana menjauhkan anak-anak Islam tina keislaman anak. Nu jadi sasaran hanya orang Islam. Rakyat nu agamana Kristen kurang diperhatikan. Karena manehna oge agamana Kristen. Logikana lamun Zionis ek nyasar umat Kristen, aku jeung membunuh teman sendiri. Rek naon make kudu ngajajah ka baladna sorangan. Nu ngajajah Kristen, nu dijajah Kristen rek naon? Apa untungnya? Justru ada nu aya nu rugi, bukan keuntungan. Mereka pasti walaupun judul perangnya bukan perang agama, tapi pasti bagi orang-orang kafir objek atau sasaran yang harus dijadikan makanan itu orang. Setiap agama nu bertentangan dengan agama manehanana, nu bertentangan dengan agama kafir, kecuali satu agama Islam, maka nu paling dijadikan objektivitas, dijadikan sasaran adalah orang Islam. Mata kunaon nu dihancurkeun diperangi orang Islam mungkul. Kashmir India diperangi karena Kashmir penduduknya Islam. Di Cina kemari aya satu kabilah suku bangsa di Cina nu dihancurkan orang-orang Cina nu muslim. Palestina geus kantenan. Palestina mah tadina hampir 100% muslim kan. Sok sanos ina fakta memang umat Islam masih kuat, tapi kan umat Islam tidak berdaya ya. Geus sabaraha tahun umat Islam warga Palestina teu meunang sakola kan. Ti mimiti sakola SD SMP geus teu aya kecuali di wilayah anu wanian siap perang siap malam. Kakarek di Palestina aya nu berani perang setiap saat, berani perang setiap siang hari, berani perang di malam hari, baru didinya didirikan sekolah. Itu pun sekolah nu aya di Palestina ayeuna sekolah swasta. Pendirina di mana? Para donatur muslimin di berbagai negara termasuk di Indonesia. Sebut we orang Indonesia teh loba akang di Palestina teh. Ngan pedah umat Islam nu cicing di Palestina komo nu caket wilayahna caket wilayah Gaza atawa caket wilayah Ramallah. Itu dipastikan umat Islam Indonesia nu geus teu berpikir hidup, mereka hanya berpikir mati.
karena mereka sedang menjemput mati syahid. Geus teu mikiran hirup. Ari urang mah sabalikna, hayu we mikiran hayang hirup. Ari urang mah hirup teh hayang panjang umur mung pae. Ari batur mah sabalikna, lebih baik mati syahid sebagai konsekuensi mempertahankan agama Islam sebagai dinul haq daripada panjang umur bari dijajah dijadikan omprengan oleh orang-orang kafir. Daripada jadi hulu sapi tapi dihakan maung. Orang Islam di Palestina lebih baik jadi buntut kambing tetapi mati dalam keadaan terhormat. Itu udah dihancurkan orang-orang Islam. Targetnya naon? Sekolah dibubarkan, temenang, termasuk tempat-tempat belajar ilmu agama Islam. Sasaran masjid, madrasah, surau, pondok pesantren, sekolah-sekolah muslim pasti dijadikan bulan-bulanan diserang oleh setiap saat, diserang lewat udara, diserang lewat darat. Karena sepanjang penduduk bangsa masih kene idealis pendidikanana, orang-orang kritis berpikir, orang pinter, penjajah bakal sulit menghancurkan, menjajah sebuah negeri tujuan tersebut. Sok tingali nu di penjara di Indonesia rata-rata jelema nu pinter, jelema nu bodoh. Jelema nu pinter, jelema nu bodoh. Buya Hamka baheula di penjara, pinter apa bodoh? Ya profesor doktor, sempat di zaman Pak Harto menjadi menteri agama di Indonesia beberapa tahun. Profesor doktor Buya Hamka itu yang mengarang langsung panggilan jihad. Mengarang lagu panggilan jihad itu kan Buya Hamka. Baheula zaman abdi tahun 70-an nepi ka tahun 70 genep ingat teh. Setiap di radio RRI kemudian dipancar luaskan ke radio swasta di seluruh Indonesia dari Sabang sampai Merauke. Lamun rek berita pagi, berita jam 7 atau pintas berita, pasti pengantar laguna lagu panggilan jihad. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baheula mah pasti gitu. Kalam suci mengantarkan kebenaran. Eta teh pengarangna siapa? Buya Hamka di penjara. Muhammad Nasir. Kemudian siapa lagi? Banyak tokoh-tokoh bangsa, tokoh negara, tokoh nasionalis, tokoh agama yang kaya dengan ilmu dan kritis berpikir. Mereka pasti dijebloskan ke penjara lebih dulu. Bertahun-tahun di penjara, kadang-kadang berakhir sampai dieksekusi mati. Naon sababna? Logikana lamun orang-orang pinter maraot rek maut lain karena dieksekusi atau maut dieksekusi. Jalma nu bodoh bakal bingung. Sasemangat jangan jalma keur perang di medan tempur lamun geus ningali bendera Islam runtuh. Biasana umat Islam sok hampir bingung menentukan sikap sabab komando di paling depan geus teu aya nu mawa bendera hijau bertuliskan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matak setiap pertempuran di Madinah ku Kangjeng Nabi pasti nu didoktrin saha sahabat anu nyekel bendera perang bendera Islam teu meunang cengeng dikadek leungeun katuhu nepi ka buntung cekel gagang bendera kudu kenca dikadek deui leungeun nu kenca nepi ka sapat gegel gagang bendera satungtung hirup ku huntu. Khalid bin Walid ketika memimpin perang Uhud umat Islam pecah sebahagian hampir kurang lebih dibelah kenca posisina aya di Jabal Rumah. Eta mah khusus para kelompok pemanah sesana disimpan di puncak Jabal Uhud. Jabal Uhud teh panjangna kurang lebih 6.000 meter alias 6 kilo. Ketinggian Jabal Uhud timimiti 1.000 meter sampai 4.000 meter.
ti mimiti gunung pangleutikna 1 kilo nepi ka 4 kilo. Masing ayeuna ge sarua Kang kiai ajengan politisi sarjana hukum anu apal di bidang penegakan hukum anu jadi sasaran manusia anu kurang seneng terhadap kebangkitan agama Islam dan umat Islam nu dipenjarakeun teh rata-rata orang-orang pinter rek pinter agamana rek pinter tatanan hukum kebangsaanana. Sim kuring teu kudu ngabsen hiji-hiji lah. Jadi absenan bibis teu kasebut sadayana ngan loba we. Piraku akang teu ninga. Saha wae satu persatu jelema anu ayeuna dijebloskeun ke penjara bari tidak jelas kesalahanana. Habib Bahar penting kekarek keluar bebas. Habib Rizik ayeuna keluar di penjara tapi bersyarat masih 1,5 tahun uji coba. Kemudian penasehat hukum Islam Dr. Munarman enak kan di penjara. Pak Haji Lulung eta mah lain di penjara deui ayeuna mah geus wafat meninggal dunia. Termasuk orang-orang pinter kajaba da masing pihak musuh ge nu palinter nu dijebloskeun ka penjara mah nu main ngutak-ngatik aturan mah nu palinter. Polisi nu nembak polisi sanajan ayeuna faktana ungkapanana ternyata bukan baku tembak mati akibat penganiayaan. Menurut informasi Lencek Miftah Farid, hanya saya membaca dan mendengar berita, terserah lamun itu benar abdi benar, lamun itu salah berarti abdi orang kedua yang salah. Sebab ai berita mamah tamala sidqa wal kidba. Sebetulnya paehna Brigadir Joshua itu bukan akibat tembak menembak, melainkan akibat penganiayaan. Bapak Ibu geus bandungan we perkembangan di televisi can tamat-tamat gitu. Jadi moal wakanya kesimpulan. Satungtung berita na can rapi berarti moal wakanya kesimpulan. Anu jelas ayeuna 9 jenderal dinonaktifkan. Ditambah 9 perwira tinggi. Kamari kakarek 3 jenderal dan 9 perwira tinggi oleh petinggi Polri di Republik Indonesia sudah dinyatakan dinonaktifkan. Malah ayeuna keur rame Pak. Di luar ayeuna tantanganana. Apakah hukum kira-kira yang ditetapkan kepada FS Mang Sambo, apakah hukuman penjara seumur hidup dibarengi dengan pemecatan kedudukan atau dipenjara seumur hidup dengan hukuman yang lain tambahan alal pengacara anu nuntutna minta FS hukuman mati macam-macam terus ayeuna sedang bergulir. Eta oge orang pinter dalam membuat skenario perjalanan terlepas siapa yang salah dan siapa yang benar. Tunggu sampai babak akhir permainan karena sekarang baru setengah permainan, jadi canaya kesimpulan pasti. Berarti masyarakat muslim di kampung orang, di desa orang, di Bojong Malang wajib mempersiapkan diri untuk tetap tegaknya negara kesatuan Republik Indonesia dan demi kesinambungan ajaran agama Islam di kampung orang, di kecamatan orang, di kabupaten orang. Umat Islam jangan mau dibodohi. Umat Islam jangan mau dijadikan kambing hitam. Umat Islam jangan mau diotak-atik oleh kelompok-kelompok anti agama yang hari ini mereka sedang main secara masif, terstruktur, pelan-pelan, mimiti sekolah liburna ditambah 2 poe khusus untuk LSTA. Tiba baheula pan sekolah liburna poe Ahad wungkul. Ayeuna di kota geus berlaku, tapi berlakuna bagi SLTA, sekolah kelas 12, kelas 11, kelas 10, Sabtu Ahad libur. Ayeuna kan patana geus jadi libur. Jadi saminggu liburna 2 poe. Encan lamun aya hari besar. Sabtu libur, Ahad libur. Kedua,
kunaon ayeuna dina kurikulum pendidikan nasional pelajaran akhlak dihapus, pelajaran bahasa Arab dihapus, kemudian kata madrasah sedang diusulkan mau dihapus, bahasa Arab anu identik dengan peradaban umat Islam yang mayoritas beragama Islam di Indonesia, terutama di sekolah-sekolah muslim di mimiti madrasah ibtidaiyah, madrasah sanawiyah, madrasah aliyah, kaluhurna aya UI aya IAIN anu aya iyahan ti hanap. Itu kan identik dengan pendidikan bahasa Arab, bahasanya orang-orang Islam. Al-Quran make bahasa Arab, partarosan ke di alam kubur munkar nakir nanyana make bahasa Arab. Di mahsyar manusia ketika dibawa ke pengadilan Allah, nu nanya nu ditanya kudu make bahasa Arab. Masuk ke surga jelema ke pembukaan surga make bahasa Arab. Doa di surga make bahasa Arab. Bahasa Arab termasuk nu dipake di Indonesia ge make bahasa Arab atuh Pak. Dewan Perwakilan Rakyat, ari ngaran dewan itu kan bahasa Arab. Dewan mah masing disunakeun ngangger dewan. Iwal ti bahasa nu eueuh sunaan makan tong keresek. Bisa sunah keresek. Ditempo di katoya kacabak sorakna keresek. Hesek. Orang Arab nyebutna santah. Santoh kantong leutik atawa kis teh kantong kecil. Ngaran Dewan Perwakilan Rakyat eta kabeh make bahasa Arab unggul. Nama-nama hari bahasa Arab: Ahad, Senin teh Isnain, Salasa, Salasatun, poe katilu Robiun, Rebo, Kemis, Khomisun, iwal ti Jum'ah, pada salat kumpulan salat Jum'ah, kudu nama sitatun poe Jum'ah teh. Sabtun, sabun eta kene, sabun hartina 7, rek sabtun hartina 7. Bahasa Indonesia na sabtun, bahasa Arabna sabun. Tapi poe kalima khomis bahasa Arab, poe kaopat rebo, robiun bahasa Arab, poe katilu salasa bahasa Arab, poe kadua Senin Isnin bahasa Arab, poe kahiji Ahad bahasa Arab. Mana nu lain bahasa Arab coba? Dalam kubur pakai bahasa Arab, adzan pakai bahasa Arab, qomat pakai bahasa Arab, ngaji santri di masjid di madrasah pakai bahasa Arab, sapinah bahasa Arab, jurmiyah bahasa Arab, tijan bahasa Arab, Quran ge bahasa Arab. Sanajan teu sarerea umat Islam anu belajar ti budak bahasa Arab mampu composition, bicara berbahasa Arab. Itu dihapus. Ternyata Bapak Ibu, tujuannya membodohkan anak-anak Islam, generasi penerus masa depan bangsa. Dijauhkan dari bahasa Arab berarti targetnya menjauhkan anak-anak Islam tina keislamanana. Jang budak mah dihapus bahasa Arab, dihapus kata madrasah. Dulu aya konsumsi jang kolot, jang para politisi, jang orang-orang nu hidupna di parlemen, mahasiswa, eta mah da jelema anu berpendidikan, ngaranna dikemas disebut moderasi beragama. Padahal tujuan moderasi beragama menyamakan semua agama. Antara Islam, Protestan, Katolik, Hindu, Buddha dianggap agama sarua kabeh. Lamun menyamakan semua agama sejajar, Islam jeung luar Islam tidak ada beda, sama-sama dianggap agama benar. Berarti sudah jelas itu targetnya memurtadkan umat yang dewasa, yang dianggap bodoh, dikecoh bahasana, moderasi beragama. Apa bedanya jeung ngeureunkeun agama Islam ti umat? Apa bedanya jeung ngabubarkeun pasantren di masyarakat? Apa bedanya
dengan membakar masjid di daerah. Dia mah cuma ukur pakai trik bahasa, tapi kudu dijadikan keyakinan. Ari masjid dibangun, madrasah boleh dibangun, ayeuna pengajian wah komo nya tahun baru Islam ayeuna teh nya hari proklamasi kemerdekaan bareng Agustus ongkoh pergantian tahun Islam ongkoh. Sampai ka lagu 17 jeung sholawat lagu marhaba disarwakeun ayeuna. Ya marhaban ya nurul aini marhaban. Ya marhaban ya nurul aini marhaban. Ya marhaban ya marhaban. Ya marhaban ya nurul aini marhaban. Marhaban ya marhaban ya marhaban ya marhaban ya marhaban ya nurul aini marhaban ya marhaban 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 ya nurul aini marhaban. Sabab momen tasakur hari proklamasi kemerdekaan ke-77 jeung momen pergantian tahun Hijriah 1444 ku Allah didamel bulanna secara bersamaan. Ya bulan Muharram, ya bulan Agustus, nya bulan Muharram. Sanajan Agustus semarak di mana-mana, karnaval di mana-mana. Aya anu lomba karaoke, aya anu lomba nasid, aya anu lomba qasidah, aya anu lomba naik jami, aya anu lomba tarik tambang, aya anu lomba ngasupkeun patlot kana botol, aya oge aya nama nu lombana lomba ngabitukeun balon dina beuteung awewe. Nya awewe wa balon dina beuteung bengketkeun di dieu. Dibitukeun ku lalaki tapi ulah dipencet. Dibengketkeun na cangkeng. Lalaki awewena sina ngedeng. Ngedeng lalakina tumpak, tapi tumpakna tumpak balon. Maksudna mah rek ngabitukeun balon. Terus saja bitu. Terus dah yang ngabitukeun balon. Kan bituna kudu ku bateung jeung ku cangkeng. Ayo. Ayo we. Atuh aya nu dongkrakna tuluy ngacu. Bituna teh ku pedah ka dongkrak ngacu. Aya nu geus balon na bitu ge kesempatan. Atuh terus aja gitu. Tapi itu mah dangareuna oge dan hiburannya. Cuman hati-hati Bapak Ibu. Hiburan oge ulah anu kira-kira mengarah kana berbuat kejahatan. Atung sarua jeung ieu mah kudu mencet cecenet lomba Agustus diteuneun dina susu parawan. Pangneangankeun cecenet diteuneun dina BH. Ngahaja cecenetna disumputkeun. Berarti lamun hayang ngabitukeun cecenet kudu dicabakan eta we terus. Susuna dicabakan kabeh. Wah, kawas neangan mencet klakson we aya nu disana teh totet. Ai cecenetna teu kapanggih ban. Bagus hiburan, tapi itu kan lebih cenderung mengarah kepada hal anu negatif. Atuh cecenetna teu kapanggih. Mau kapencet pentil susuna. Coba parawan atuh, parawan dipencet pakai susu na ketagihan. Kena minta deui, isukna hayang lomba deui. Tuluy nepi ka lomba na 1000 cecenet. Atuh hiji-hiji cecenet kena jero BH 1000 kali dicabak susu. Nya sim kuring ge lamun milu lomba marada atoh. Mun aya anu lomba menang ajengan kudu mencet cecenet dina susu awewe sigana abdi gerek daftar eta. Ngan pasti bakal piomongan batur eta. Mun paku marada leuheung moal pati piomongan batur ting. Ajengan mah tuh pasti bakal piomongan. Kunaon keur alasanna teh kunaon bari kajebak susu. Anangan cecenet teh. Dengan kulantaran teu kapanggih padahal manangan aja. Teu paling penting urang manangan cecenet mah. Nu penting mah eta we taju si BH na. Naon rek leuweuh neangan cecenet nya apanya. Ya. Jadi intinya kembali karena pokok persoalan sekali lagi ayeuna nuju aya proyek besar Kang. Proyek besar batur ye. Orang-orang Zionis, orang-orang kafir bagaimana menanamkan kebodohan secara sistematis untuk bangsa, masyarakat atau pemeluk agama, tapi dengan pemeluk agama tertentu
mobil khusus orang Islam yang dijadikan sasaran. Jadi lamun batur main politis, ya jawabnya kudu ku politis deui. Kajaba lamun batur membabi buta menghancurkan Islam make peureup, atau umat Islam kudu ngalawan ge kudu ku peureup deui. Tapi da batur mah menghancurkan abage memakai sistem, maka dilawan kudu ku sistem deui. Lamun mereka menggunakan politik, kita lawan dengan politik deui. Yang dihancurkan pendidikan berarti kita harus melawan juga dengan mempersiapkan pendidikan. Geus Bapak Ibu teu pati ngarti oge nu penting main makewe di Bojong Malang saban kadusunan mun bisa saban RT nu boga syukur nu eueuh nyieun taman kanak-kanak Al-Qur'an kudu aya. Untuk antisipasi madrasah diniyah kudu aya, sekolah Islam kudu aya. Bo di dia aya MI atanapi aya SD wungkul, MI aya SD aya di Bojong Malang ieu mah eta siswana siswina muridna tuh SD jeung MI seueur mana sarua atanapi memang aya kurang aya lebih untuk sami berartinya seueur SD seueur MI muridna seueur di MI seueur di SD ya simkuring ngabejan lain abdi fanatik SD MI nanya. Tapi bapak-bapak jeung abdi tadi pesen ku guru-guru MI ka di bisi kieu, wah ieu pasti panitia nu di MI pesen ngaharewo sih pasti ada masukan ieu mah pasti ngomong cadu abdi mah teu. Oh, nu mere masukan jangan ge tara digugu abdi mah. Komo aya nu pesen-pesen mere sponsor kudu ngadukeun jelema. Tara abdi mah. Sing dipesen ku kumaha oge sok aya eta ge panitia. Kang mohon dibahas anu. Tapi abdina sok tatanya. Aya naon gitu tadina. Eta cenah kamari teh panitia kuuna guru anyar. Tapi kaina teh akur-akur jadi tolong dibahas. Ulah jadi pancir atuh. Kudu nangge ngahijikeun jelema nu geus misa. Ulah kalah didedetkeun ngalah dipaseakeun moal. Tapi lamun panitia anak kegeh abdi masuk mohon-mohon wungkul. Mohon-mohon mangga catetkeun esok na kertas catetkeun. Cadu aing dibaca tara. Iya mah ngobrolkeun Bapak Ibu kudu mendidik anak mempersiapkan pendidikan agama bukan pesan dari panitia sanes. Tapi lamun Bapak Ibu punya pandangan jauh memandang ke depan melihat cakrawala yang ada. Memang hari ini waktunya madrasah kudu bangkit, sekolah agama kudu giat, taman kanak-kanak Al-Quran kudu giat, taman pendidikan Al-Quran kudu jieun, pengajian remaja masjid kudu aya, pengajian pemuda Karang Taruna kudu aya, wadahan Karang Taruna teh ulah ukur wadah organisasi Karang Taruna nawungkul, tapi kudu aya sentuhan-sentuhan religi, aya sentuhan agama. Naon sababna? Bagaimanapun subhanul watad, subhanul yaum, rijalul god, pemuda-pemudi hari ini adalah mereka kan calon pemimpin di hari esok, Pak. Presiden tahun 2024 rek ganti. Sabab ukur cek undang-undang amanatna 2 periode. Ayeuna mau tidak mau presiden kudu ganti. Sanajan kamari terjadi wacana hayang 3 periode. Ayeuna ge geus aya baliho mah di jalan dibalikeun Mang Owo jeung Mang Owi. Kamari teh Mang Owi Owo, ayeuna mah Owo Owi. Saya siap melanjutkan Pak Owi. Wah, geus loba Mang Sabodo eta mah. Geus Bapak mah pikirkeun agama, pikirkeun Indonesia minimal Bojong Malang. Olah daek Bojong Malang dipecah belah umat. Andai kata nanti 30 tahun nu bakal datang ti ayeuna. Saumpama 25 tahun nu bakal datang ti ayeuna. Engke dina tahun 2050 yang mungkin saya Miftah Farid telah kembali menghadap Allah Sang Pencipta alam. Saya berpesan kepada anak-anak muda, terutama kiai-kiai anu masih punya potensi, siapkan iman, siapkan akidah. Pasti kekuatan iman, kekuatan akidah termasuk mempersiapkan menanamkan cinta bangsa terhadap negarana, cinta
cinta umat terhadap agamana tidak lain tidak bukan itu adalah bagian dari efek ilmu pendidikan nu disiapkeun ti ayeuna mula. Ulah dikira Zionis tidak main pak hari ini. Jangan dikira orang-orang kafir tidak membuat statement hari ini untuk menghancurkan umat Islam dan kaum muslimin di seluruh dunia. Cuman kusabab negara teh aya dua rupa. Aya negara anu loba Islamna sakedik kafirna. Aya negara anu loba kafirna sakedik Islamna. Sakur negara anu Islamna mung saeutik mayoritas kafir. Pasti saya bilang pasti itu negara pasti terjadi pertempuran peperangan dengan cara yang sadis. Di mana wae negara anu penduduk beragama Islam namung saeutik kafirna loba pasti bakal jadi bom waktu. Orang kafir satu saat dibantai, dibunuh, diusir sesuai dengan kehendak mereka orang-orang kafir yang mau menjajah. Tapi kusabab Indonesia mah geus kakoncara saalam dunia teu aya negara anu pendudukna Islamna loba-lobana kajaba negara Indonesia. Teu aya di dunia negara anu penduduk Islamna seueur kawas Indonesia. Mekah najan boga Ka'bah. Itu sabaraha persen penduduk orang Islamna? Paling banter cuma 63%. Itu paling banter. Padahal boga Ka'bah, boga Masjidil Haram. Islamna teu nyampe 70% pendudukna. Lamun ngitung negara, Bang. Kakarek masuk provinsi Jeddah, tingali jelema berpakaian macam-macam. Ti mimiti nu dikutang nepi ka dicangcut wungkul. Padahal Jeddah teh provinsi masuk wilayah Arab Saudi, kawas provinsi sarua jeung Jawa Barat, bagian provinsi ti negara Indonesia. Di Jeddah mah tuh Pak. Film tengah malam alias midnight aya. Tadi sedek-sedek nama kamu Gustapi. Tapi mau waktu dikubur selagi abdi can datang. Ayeuna waktu tos jam 12 kurang sajam. Bapak Ibu sing paham nya. Naon nu diobrolkeun ku abdi, Bapak Ibu kudu ngerti. Terutama para kiai, para asati, termasuk guru-guru di sekolah, di mana wae da urang mah diajar ngaji ti leutik, diajar agama Islam ti bubudak. Lamun satu saat terjadi pembantaian terhadap kaum muslimin kusabab umat Islam Indonesia maloba, teu daekeun Pak, moal daekeun. Kafir mikir 7 kuriling moal wani ngabantai umat Islam terang-terangan siga di negara-negara batur anu Islam namung saeutik. Di Indonesia mah Islamna seueur atuh. Ayeuna wae poe ieu hampir 250 sekian juta beragama Islam. Sesana paling 43 juta agama campuran. Ayeuna mun estimasina di Indonesia penduduk hampir 287 juta, geus mendekati kana 300 juta ayeuna. Lamun 85% umat Islamna, 80% tong loba teh. Atau 2 kali 280 juta ge umat Islam geus aya kan 250 jutaan. Sesana agama campuran, aya Protestan, aya Katolik, aya Hindu, aya Buddha, aya Konghucu. Sesana dibagi 5, sedangkan Islam mah utuh 85% teh umat Islam. Cek kasarna mah umat Islam lamun agama Islam diperangi ke orang kafir di Indonesia, teu kudu angkat senjata umat Islam Indonesia. Lamun di Indonesia terjadi perang agama Islam dengan kafir, teu kudu angkat senjata orang, teu kudu make brand stand laras panjang laras pendek, teu kudu. Kiih we bareng kiih. Asal umat Islam kompak, asal umat Islam bersatu,
yang jadi TNI, nu jadi polisi, nu jadi kaum istri, tukang ngangon meri, nu jadi pejabat, rakyat, tukang kawat, tukang kupat, nyiawat, nyiukat, insinyur, direktur, gubernur, tukang cukur, tukang siwur, tukang sayur, tukang dagang cikur, si sobur, si mansur, reksa di tamahan bisa tentu kasebut. Asal umat Islam di Indonesia kompak, siap bersatu, ulah ukur cuma lain setik, buah bibir wungkul, mari bersatu, tapi cuma omongan wungkul. Asal bener-bener kaum muslimin Indonesia naon bae profesina mari bersatu. Lamun terjadi perang agama di Indonesia, kieu bareng sok 250 juta umat Islam, kiih kabeh bareng make komando di pusat. Jelema normal kiina 2 kali nyabu enjing-enjing jeung sore, nu beser mah bisa 4 kali. Tapi mah kadang-kadang 6 kali da geus kaum jelema beser. Ngaranna teh mah mubasirin nu kieu mah, kelompok beser ieu. Atuh normal 2 kali wae. Na televisi ayeuna 1 tong wa kakiih can nepi kana bilangan 3 mah disiplin. 2 isuk-isuk kita televisi kabeh jelema di imah minta radio sabab ngumumkeun kiih bareng 2 teh bungkus nyingsat sakieu 3 mun 3 kakarek wer kiih satempatna kabeh sim goreng bisa mastikeun 250 juta umat Islam kompak kiih bareng isuk-isuk bareng pas sore bareng lamun kiih 3 kali jeung dur lohor bareng kiihna wanyir sa Indonesia caah kuciki umat Islam mungkul gereja mah bakal kageum tah gereja kuciki na wungkul palin kuciki umat Islam gereja mah geus nyingayeng we pendeta na bijil da banjir kuciki bari nyeum teh hangseur ceuk pendeta hangseur atuh nya komo rek ieu ngajahar jengkol jeung putih heula mah ibu-ibu coya samal paling tidak make daun ima kencan pengar mah cuman umat Islam teh boga penyakit nah teu kudu make angkat senjata teh. Islam ngahiji bareng kompak. Nyieun presiden bareng kompak. Pasti nu bakal nu meunang nu didukung ku umat Islam. Kajian Kristen 100% suarana utuh. Katolik 100% utuh. Hindu 100% utuh. Buddha milih presiden suarana 100% utuh. Konghucu suarana ulah pecah 100% utuh. Hiji kan so 100% orang Kristen 100% Katolik, 100% Hindu, 100% Buddha, 100% Konghucu. Di Indonesia jumlahnya 40 sekian juta. Umat Islam ngahiji sarua 250 juta. Rumus nu mana? Suara 250 juta kudu eleh ku suara 43 juta. Rumus nu mana? Danger suara mah hiji-hiji. Ajengan hiji, santri hiji, berarti umat Islam saurang, sasuara, sabiting, sacoblos, tapi 250 juta memilih calon presiden yang sama. Jangan memilih calon presiden nu dijagokeun ku orang Kristen, Katolik, Hindu, Buddha. Keun eta bisa dipilih ku maranehanan ada boga agama ieu. Umat Islam memilih hiji calon presiden calonkeun ku umat Islam. Nu matak pasti pemilu 2024 bakal dipecah calon presiden sebanyak-banyaknya untuk memecah suara kaum muslimin. Itu salah satu trik batur bagaimana keur memecah belah suara umat Islam. Penyakit Islam anu hese taman mangan dua ada kah? Hiji teu daekeun ngahiji pirqoh. Nu kadua penyakit umat Islam bodoh. Jongjon we disebut loba batur mesin teu berakar ogena. Wan naqsu fil muslimina isnani, bahaya laten umat Islam mangan dua, al ilmu wal ittihad. Hiji kebodohan faktor ilmu, nu kadua faktor teu daek ngahiji. Itu penyakit orang Islam. Hancur leburnya bangsa Indonesia yang beragama Islam ketika satu umat Islam geus teu peduli kana agama na sorangan. Pasantren mulai ditinggalkeun. Barudak sekolah agama geus teu pati minat. Indung bapakna geus teu ngajurungkeun budak ngaji mangsa bodoh. Padahal eta teh program batur pisan, program Yahudi, program Nasrani keur menghancurkan kaum muslimin. Jadi simkuring berpesan
dina momen tasyakur kemerdekaan nu ke-77 sareng pergantian tahun Hijriah 1444. Hanya satu kata, pertahankan agama Islam. Carana pendidikan agama Islam ti bubudak dinia taman kanak-kanak naon bae judulna. Aya pengajian muda-mudi karang taruna kudu sina ngaji, remaja masjid komo ek digabungkeun teu naon, indung bapakna kolotna sina ngaji. Lamun terus digembleng ke pendidikan umat Islam, orang-orang kafir bingung, tidak semudah membalikan telapak tangan, mual gampang mengkafirkan ideologi umat Islam. Apakah bapak badai pindah agama lamun diberi duit 200 juta ewang tapi bapak kudu murtad? Badai diarah duit na moal? Badai diarah duit na moal? Ah bodoh! Nah bapak memakai moal, aya nu mere duit di kafir mah ulah make nolak, pan bapak ibu butuh duit atuh. Nah, ciri bodoh nanti gitu orang Bojong Malang. Aya kafir mere duit jadi moal diarah moal. Abdi mah bade. Tapi lamun nu mere duit orang kafir maksa kudu pindah agama, pasti abdi mah jajantung pindah kana genggerong. Namun abdi Miftah Farid diiming-iming 200 juta kudu pindah agama ti Islam, keluar boro-boro abdi mah 200 juta 2 miliar uang tunai, abdi kudu murtad pindah agama. Duit nak ku abdi rek diarah moal disia-siakeun, saya butuh arek lain mah boro-boro miliaran ratusan jadi arah. Tapi lamun misi nak kudu pindah agama, pasti abdi bakal ngomong kanu merena, lebih baik saya mati bersimbah darah. Kalau memang mati saya sebagai resiko untuk mempertahankan iman dan Islam saya. Kau menghina saya, mere duit 2 miliar aing kudu murtad, ngahina sia iman aing moal dijual karena duit ratusan miliar. Lebih baik sia nu modar aing nu bodar gitu. Duit marah henteu abdi maya nu nyumbang semen ge 100 sak 200 sak ti Cina ti kafir diarah bener nyun ponok bareto abdi dibere sabaraha sak 5.000 sak semen. Dari mana itu? Dari Persatuan Gereja Sepriangan Timur melalui Romo di Tasik. Mere 5.000 sak saya terima. Batur aya ngomong Pak Kiai halal henteu ari semen ti Kristen. Cek abdi tinggal lag-lag ting teh kusia. Make nanyakeun halal haram mah mun ku aing dilag-lag heuh. Ku aing teh diuyup dirujak henteu di henteu tuh ku aing pake masang pondasi geus keneukeun halal kae. Kulantaran keueuh wae nanyakeun ka imah sia nanyakeun. Ari geus dimatekan kumaha tuh ieu teh nu bener. Menang teu ari narima sumbangan ti kafir. Cek abdi ari sia. Aing mah boro-boro semena kafir mah kafir komo harobi getih naik ku aing halal harobi mah kafir harobi getih na wae halal. Lamun situ rek ngalah nyawa aing kudu pasti bakal ngalawan. Komo cuma ukur mere semen sia mah kenaikeun halal haram ya. Ku aing teh dirujak teh dileg-leg semen mah tuh dipake ngadu ku aing kabeh oge. Tak abdi mah aya kafir mere semen tanpa aya kafir mere besi tanpa. Tapi lamun jang masjid mah abdi oge sok jual mahal. Yang masjid mah Kang bias dibangun. Abdi kenal Pak, mau disebut ngaranna dengan salah satu pendeta di Tasik tapi akrab. Sok akraban karep. Sok pengulin poe Jumaah ka pesantren. Pas nepi pas adan Jumat, bingung ek milu Jumaahan kumaha da Kristen. Ai cicing pan abdi nu era. Ya tamu teh Jumaahan cicing we. Geus jawab jadi pedapi omongan kayak ka aing efekna. Saya ini telah ini telah ini. Rek ka deui efek teu kajen init, pokona mah sabot iman sia tong aya di imah. Init sia ju. Init. Atuh ka haji rek ka masjid montong moal balik ge. Init. Init luar Jumaah pedengis deui bari mawa soto. Akeun bae wawuh mah teu nanaon, da abdi mah tara kahalangan ku pamere kabir. Mere semen ditampa, mere duit ditampa. Cenah umat Islam isuk pageto masjid dibakar, madrasah dibakar, ta nu mere semen diarit ku aing pangheulah-heulana tah. Maka halangan ku semen. Lamun ieu mah lamun, cuma lamun dan urang mah pan teu aya pertempuranna oge kecuali nu keur berlaku di urang ayeuna. Perang siasah, perang teori. Mudah-mudahan ibu bapak warga masyarakat paham terhadap teori yang sedang mereka jalankan hari ini. Orang-orang Zionis
bergabung dengan seluruh penduduk dunia. Seluruh umat Islam nugus dibeli suara anak. Umat Islam dibeli suarana, umat Islam dibeli dibawana. Umat Islam diberi mobil nu hargana ratusan juta. Umat Islam diberi imah hargana miliaran. Umat Islam ditransfer uang masuk karena rekening uang tunai. Doakan saya masih bisa istiqomah. Urusan-urusan nukar itu saya tolak. Sanajan kabigi beberapa kali ya nu ngiming-ngiming, tapi pasti ujung-ujungna hiji kami abdi ulah suara tarik teuing ari ceramah. Komo lamun mengkritisi orang-orang Zionis, geus palis deh. Naon atuh? Ari kafir barang bere menang sakitu-kituna. Ari ka abdi mah mun kafir barang bere teh ukur hiji pesenna teh. Lamun Miftah Farid pidato ulah mengkritisi anu mere semennya, ulah mengkritisi nu mere duit. Bisi isuk teh dibere deui, ngan aing tara kahalangan. Dibere deui 40 aing. Teu menta ieu manehna nu lawarang. Ibu-bapak kaum muslimin rahimakumullah, itulah barangkali mutiara dibalik tujuan mengayakan pengajian peringatan Tahun Baru Islam 1444 yang bertepatan dengan tasyakur kemerdekaan negara Republik Indonesia no ke-77 nah, siapkan pendidikan khususnya di Desa Bojong Malang untuk 50 tahun 100 tahun yang akan datang. Ngan lamun Bapak Ibu ayeuna merasa aman dengan jumlah umat Islam disebut mayoritas, rumah santren teu aya, madrasah diniyah bubar, mingonan corengcang, ngaji pemuda eueuh, ulah kaget 38 tahun ti ayeuna umat Islam bakal bagaikan makanan di atas meja dijadikan omprengan. Ayeuna wae hati-hati mendekati tahun politik 2 tahun deui. Geus loba politisi busuk orang-orang munafik gaya busana ayeuna. Loba careuh bulan make kerudung ayeuna mulai ayeuna. Loba serigala make sorban, baju koko. Orang kafir make baju koko. Munafikin make kerudung anger we bajingan babad. Cingan we. Umat Islam ulah gampang diiming-iming decan puguh sok. Ulah gampang diamang-amang decan puguh bek. Istiqomah di jalan Allah, suarakan gelorakan agama Islam, suarakan gelorakan NKRI harga mati, sebab kita adalah rakyat Indonesia yang masih punya rasa cinta terhadap bangsa kita sendiri. Justru kita isi kemerdekaan dengan memberikan dan mentransfer ilmu kepengetahuan kepada anak-anak kita, generasi di belakang kita. Ya aya pamonot di panitia masjid nu dipayun disebat nama Masjid Desa Bojong Malang, masih teu acan selesai malah mungkin aya kewajiban pembayaran pihutang anu teu acan rengse mun teu lepat sarupa ku aya keneh hutang cenah can kabayar. Mudah-mudahan urang jariah spontanitas ayeuna menjadi tabungan abadi kanggo urang sadayana. Ibu sedekah teh panolak balai, panolak bencana. Jalma nu lebih rajin sedekahna bakal jauh tina balai, bakal jauh tina fitnah, bakal dijaga ku Allah tina penyakit fakir, miskin jeung sangsara. Moal miskin jalma anu rajin berinfak di jalan Allah. Manusia-manusia ahli sodako, insya Allah hatina ku Allah bakal dibikin tenang, bakal dibikin hati yang bahagia. Tapi justru sebaliknya umat Islam anu bakhil bin pelit bin korak, hiji ekonomina moal daekeun berkembang sakitu-kituna we, siga kurupuk digoreng tapi teu dipoe, angresnya gede kitu. Mun hayang bekah kun dipoe heula dipanaskeun. Urang ge kudu manaskeun diri. Kumaha cara memanaskanana? Lawan itu kesebelasan setan. Inna syaitana ya'idukumul faqra. Lamun aya kereteg dina hate nyaah rek berinfak di jalan Allah, ngabangun masjid, ngabangun pesantren, madrasah, ulah salah deui eta pasti dina jero hate Bapak Ibu kesebelasan setan main dan bercokol menjanjikan kepakiran kemiskinan supaya Bapak Ibu ulah tulus. Tapi rek naros moal maksa ieu.
tadi ku abdi katingali aya ibu-ibu nu make kalung, aya ibu-ibu nu digelang emas, aya nu make cincin emas, aya nu make anting emas, cuma kahalangan kerudung. Bu, perhiasan emas anu bapak ibu gaduh mending dijual ku salaki pake nyanung kawin deui ka awewe sejen apa mending dipasikeun disodakohkeun ka panitia? Ayo jawab, pilih mending mana? Kunaon ibu? Atuh ulah balik cicing dari gelar sorban atuh. Cicing hujan geus ya pindah. Pokona anu balik pedah sieun ka penta infak sedekah datang ka imah abong mun teu nyeri beuteung sia tah. Nyeri batang datang ka imah. Cicing mun arek belarian tempat. Abdi nyohonkeun ka panitia gelar. Jadi bapak ibu anu gaduh perhiasan khususnya ibu-ibu mending disedekah. Mending disedekah. Buka. Atuh di depan pake jagung ku salaki aja. Anger masalah aja nyeri hate salaki aja kawin deui ngeukepan si itil nu ngora. Yah, mending disedekahkeun pake pembangunan masjid. Insyaallah barokah. Insya. Ayo ka panitia. Berkeun sorbanna bade kunaon bae eta mah. Kudus. Mudah-mudahan berkah manfaat sambil baca sholawat. Aya ambe berkah ibu bangula mulai cicing. Pokona nu teu nyumbang heula nyeri beuteung sia nepi ka mah nyeri beuteung. Kudu sedekah heula ieu mah. Sholawatna nu gampil wae. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Mana panitiana? Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Mangga ngiringan sholawat. Allahumma sholli. Sing tarik sholawatna sing tarik. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim. Allahumma salli ala Muhammad. Ayo ibu nu di pinggir, bapak-bapak, anak muda, sahabat, upami aya anu nyandak sorban kadinya lebetan. Insyaallah ibu bapak bakal diselamatkan tina malapetaka dunia malapetaka akhirat. Salah satu nu bakal bikin milik rezeki bapak ibu berkah, nu menjauhkan tina fakir miskin susah bingung ku ekonomi. Surkeun sedekah. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Bapak ibu kudu yakin karena janji Nabi, Allah bakal nambih keberkahan ekonomina. Ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad
يا ربي صل عليه وسلم ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. Atas kapapaya sadaya diacan. Atas kapapaya sadaya diacan. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ini ku panitia dikempelkeun, acara masih panjang kan Bu? Pakuwu teh acan sambutan, pembagian hadiah teh acan paragat. Da tadi ngahaja abdi minta ti payun teh wirehing pun lancek pupus. Neme kadangu parantos di telepon bade dikurupkeun wengi ieu jenenganana Haji Bun Yamin lanceukna pun bojo. Mudah-mudahan Allah ngapunten sadaya dosana di alam barzahna disalametkeun tina fitnah kubur sareng siksa kuburna. Sajumlah urang warga desa Bojong Malang sareng tatanggana mulami nu enggal keneh mulih ngantunkeun alam fana ieu. Moga-moga sami arajena aya dina kabagjaan salamina di alam barzahna salamet dugi ka di akhiratna tina siksa neraka. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata mathwahum birahmatika ya arhamar rahimin wa bihaqqi sayyidil mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi barakati al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidina amin. Kapayunan Pakuwu, kapayunan Ketua Majelis Ulama Kecamatan Cimaragas, jadi Cimaragas kene nya Haji Wandi, Ketua MUI Kecamatan Cimaragas, ya Ketua MUI Desa. Lain hujan gitu cios ieu, cewek sok lewasan boga penyakit siga kurupu. Kau kabiribisan, buru-buru hayang balik padahal hujan lagi henteu. Sim kuring mah mayunkeun nyalira satenan wirehing mohon aya kapapatenan keluarga dada. Sok sanaos dulur pun bojo lain dulur pituin abdi anger we teu bisa dipisahkeun. Punten nu kasuhun abdi sejak pamit. Acara mangga berlanjut. Naon bae acara nu teu acan diselesaikeun wengi ieu rampungkeun hapunten simkuring nyontang waktos ngalalangkunganan Pakuwu bade samutan ge biung ge sambutan. Sambutan deui we Pakuwu bilih tadi teh acan panjang. Hapunten kasadayana engke jumlah pengumuman sabaraha ing artos jariah mah panitia we diumumkeun. Simkuring mung mewakili sementara jazakumullah ahsanul jaza bi khairikum. Pasti Allah bakal membalas 10 kali lipat tina nu ku Bapak Ibu dikaluarkeun. Mun enjing aya nu mere duit ka ibu 20.000 ya berarti ta ibu tadi merenangan 2.000 semua salah.
namun nu merenangan 10.000 1.000 nyumbangna oge malah anu menangan 5.000 mah 500 palingan dikebel dikitukeun padahal namun urang hoyong kenging pangganti seueur sing gede teu merena oge percaya kabin teu ibu percanten teu ya aya nyebut demi Allah mapan haram teu meunang sumpah mah lain di pengadilan abdi mah penting tadi kamari sapoe ceput kamari ke acara dirorompok kamari teu papuhu ka dari itu sugan da teu bepenak nilap deui bener ceu lain agul-agul abdi ku abdi acara pangmencitkeun sapi nu abdi pake nyuguhan nu acara aya kekurangan teh akomodasi abdi nu ngaluarkeun duit abdi ladang pidato sore kene abdi menang duit lintah kabur menang 15 juta dan ngaluarkeun duit nah ogenan loba ini sesalaman seorang Kang terus lami abdi teu bepenak 5 juta alhamdulillah akang masa anu sesalaman mere 5 juta abdi maremen cek cadu abdi lintah kabur bulan ieu bulan Muharram abdi ka abdi pasti kabita we tah abdi menang duit ti duaan 500 juta padahal ukur wawuhna tahun 2020 milu ibadah umroh bos kabel tuh ngaranna Haji Wandi sami jeung Haji ngaranna Wandi di Tangerang bareto milu umroh tahun 2020 kudu nyong kamari geus langit teh jeung Kang Haji cenah emut abdi teh sabaraha sasi emut wae ipis beda duit teh mah da dina cek jadi sangka-sangka can jadi buka dah hareupeun tamu-tamuna balik ditempo nah gede teh duit teh teh geuning 350 juta teh nyalahan ditelepon Haji teh telepat ya henteu cenah sabaraha Kang Haji eta cenah ku Haji 350 mohon yang pesantren yang masjid yang pondok yang miftah parit kanggo ka Haji eta ting teu beja ieu alhamdulillah jabawat menang tamahan ayeuna di dieu itu mah teh kungsi pidato abdi mah di dieu mah geus jam 1:30 beuna guan ku mayit ieu kiraku panitia teu ngarti-ngarti matak yakin Bu ari sedekah sing ageng kararago kating sedekah 5.000 anu gantina ge nganu 50.000 ari butuh duit 10 juta keluarkeun 1 juta geura sok da piraku atuh Allah ngabohong tinggal antosan we sabaraha wae euce anjing menang duit tah 10 kali lipat tina angka nu dikaluarkeun mere 2.000 mah wilujeng menang 20.000 sing hayang kontan ge kabeh digantian sok 20.000 mah ayeuna ge kanyi insyaallah mudah-mudahan manfaat acara teraskeun mangga ulah ka pamangku abdi mah mung bade widi ti payun teh da wirehing ieu keluarga ngantosan pisan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh di atas nami hadirin ka pangresa Sayyidul Al-Mukarrab mahaturkeun nuhun saageng-agengna nu paratos ngarigukeun ilmu ka urang sadaya anu sakitu jelasna nu sakitu entep seureuna mudah-mudahan sing ageng manfaat mah khusus kanggo anjeunna umumna kanggo urang sadaya amin ya Allah ya rabbal alamin hadirin ahli pangaosan salajengna sambutan di atas nami pamarentah Desa Bojong Malang sekaligus simbolis peresmian Masjid Darul Falah kapangresa Bapak Kepala Desa Bojong Malang waktan wa mahalan mufadhalah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Langkung ti payun hayu urang sanggakeun puja kalih puji kadat Allah nu Maha Suci. Oge teu hilap sholawat kali salam hayu suang lelerkeun ka panutan alam nyatana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ketua MUI Kecamatan Cimaragas nu dipihormat, Bapak Ketua MUI Desa Bojong Malang rawuh jajaran samenuku pribados dipihormat, Bapak Ketua BPD rawuh jajarana oge samenuku pribados dipihormat, Bapak-bapak Ustad Ustazah anu sami hadir sami anu ku pribados dipihormat teu kalangkung bapak-bapak ibu-ibu ahli pangaosan samudayana nu ku pribados dibanggakeun. Bapak-bapak ibu-ibu hadirin sadayana penten pribados atas nami pemerintahan Desa Bojong Malang nganuhunkeun ka bapak-bapak samudayana anu di mana dinten tadi siang parantos tiasa ngiring memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia nu ke-77 anu antusias. Alhamdulillah atas dorongan sareng rojonganna bapak-bapak ibu-ibu samudayana ieu acara anu tadi berlangsung dugi ka danget ayeuna berjalan sareng dugi ka sukses. Atuh anu kadua panginten pribados oge nyambung dina salah sawios panginten pembangunan Masjid Desa Bojong Malang anu lokasina panten ini ieu teh Masjid DKM 4 ya. DKM 4 ka Dusunan Nagrak. Alhamdulillah panten pribados atas nami pemerintahan Desa Bojong Malang oge nganuhunkeun wabil khusus ka dusun atanapi ka DKM-an di Dusun Nagrak anu parantos ngarojong sareng ngaluarkeun berupi materina sehingga masjid urang alhamdulillah ayeuna tos tiasa dianggo oge teu hilap ka sarmudayana masyarakat Desa Bojong Malang anu parantos tiasa ngadukung baik itu tenaga ataupun materi karena terselenggarana ieu pembangunan anu aya nampak di sabudeureun urang samudayana. Mawi sakitu panenten pribados atas nami pemerintahan oge dinaungi ieu panenten ayu sok sanaos teu acan 100% ieu rengse panten insyaallah mung ieu teh tos tiasa dianggo ibadah ku urang samudayana secara simbolis panten pribados sareng panitia baik itu panitia pembangunan ataupun panitia penyelenggara ieu acara bade ngayakeun peresmian sebatna teh kitu nya peresmian atanapi bahasa ieu nama gunting pita sabarna teh kitu nya mangga panten kanggo ieu acara pribados semua tiasa panjang lebar mawi waktos nu parantos sungi mangga ka panitia panenten kanggo ieu acara secara simbolis disebatna panten gunting pita atau penapi peresmian ieu masjid suang diselenggarakeun ka panitia di antos di panggung. Sakali deui penten ka panitia diantos
kukituna paentennya supados teu kolong penting kana waktos ya pribados bade langsung buka ya tanapi peresmian di area masjid. Pribados moal tiasa panjang lebar hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.